Mobil khusus anu hadir di majelis anu sami-sami dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Dipaedah urang sadayana nyanggakeun syukur urang ka Allah ka Gusti anu Maha tur anu Maha Ghafur. Anjeun nu parantos maparinan panjang umur ka urang sadayana sehingga ku panjang umur urang sadayana tiasa dipendakan ku Allah kana sasih saur diraga urang sadayana ngabdikeun nyukurkeun urang sadayana Allah parantos maparingan panjang umur ka urang sadayana. Mudah-mudahan panjang umur ieu anu Allah Subhanahu wa taala pasikeun kana diri urang senantiasa terasa kanggo ngamanfaatkeun panjang umur ieu kanggo ngalaksanakeun ibadah, ngalaksanakeun puji syukur urang sadaya hadirat Allah Rabbul Ghafur. Allah anu parantos maparingan sagala kanikmatan ka urang sadayana, bil khusus urang sadayana tiasa hadir ka dieu tiasa dipanjangkeun ku Allah. Ya buktas maha rahmana Allah, buktas maha kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Bersyukuran urang sadayana ayeuna rehna doa urang sadayana salami beberapa sasih kamari urang sami-sami ngadoa ka Allah, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan ya Allah. Gusti abdi sadaya paparinan kaberkahan ka abdi kana sasih Sya'ban sareng sasih Rajab. Sasih Rajab sareng sasih Sya'ban mudah-mudahan Allah mendamkeun kana diri urang, mandugikeun kana diri urang kana sasih Ramadan. Alhamdulillah urang sadayana ayeuna tos nicak kana kaping hiji sasih Ramadan. Anu urang sami-sami kauningan sasih Ramadan ieu sasih anu memang penuh dengan kemuliaan Allah, penuh dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man fariha bi Ramadan haramallahu biasadu ala nar. Dawuh Rasul, man faraha sahabai jalmina anu ngaros bunga, ngaros bagja, anu ngaros bahagia biduhul Ramadan ku asupna Ramadan hartosna urang sedang ngarasa gembira rehna urang kudongkapna Ramadan dalam artian sanes umur urang sadayana bunga ku pedah ayeuna Ramadan bahwa orang bakal mendakan tuaman anu baru, bahwa orang sadayana kopamkan orang kalima tos aya sasi Ramadan teh pasti sok menang hadiah, sok dipaparinan kasihan baju anu baru, dipasihan baju anu enggal. Tetapi sanes eta anu orang sadayana dicabiskeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu ngaraos bunga, tetapi anjeunna bunga Rasulullah anjeunna selalu semangat kanggo malaksanakeun ibadah. Rena urang sami kauningan dina sasi-sasi anu kamarema urang ibadah teh hanya dilipat gandakan ku Allah janten 10, tetapi urang sadayana sadaya kasayan dina sasi Ramadan ieu Allah dilipat gandakeun sahabe jalmina anu ngalakukeun kebaikan. Maos ayat suci Al-Quran, maos tasbih, maos istighfar, maos sholawat, sareng maos zikir sanes kanten urang sadayana anu dilaksanakeun ibadah, dilaksanakeun urang kahirupan di alam dunia diniatan kana ibadah. Insyaallah urang sadayana bakal barus ku Allah Subhanahu wa taala dilipat gandakeun beribu-ribu pahala anu Allah Subhanahu wa taala dipasikeun kana diri urang. Sehingga parohaan eta urang sareng ngaros bingah ngaros bahagia arehna dongkapna sasi Ramadan urang lebih semangat ulah sampai dongkapna sasi
Ramadan urang malahan tambih-tambih melehe, tambih-tambih teu semangat kana ibadah dan urang mah puasa rek bobo bae. Urang mah da puasa rek amang bae, urang mah da puasa rek sanes kanten teu ngalakukan ibadah. Naudzubillah summa naudzubillah. Tapi eta sanes amang ku Allah Subhanahu wa ta'ala Rasulullah dicawiskeun mah haram jasadu ala niran, sanes jalmi-jalmi anu digolongkeun jalma anu paraha di hadapan Rasulullah, tetapi jalmi-jalmi anu memang tadi semangat tambih-tambih kesemangatan dina ibadah dina sasi Ramadan. Sehingga dawuh Rasul, haramallahu jasadu ala nairani. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan urang sadaya ku ngaros bingahna, ku ngaros bahagiana, tur urang sadaya ditambih-tambih kesemangatan kanggo ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dawuh Rasul, urang sadaya ngucawiskeun jalmi-jalmi anu memang kengingkeun haramna, dikengingkeun pahala, ditebihkeun tina api nerakana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat kali salam urang sadaya ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rena anjeunna anu parantos paparingan ka urang sadayana wasilah kamuliaan, wasilah uningan hal sae hal burukna. Anjeunna anu parantos paparingan pangatahuan kana urang sehingga urang satawasul ka Rasul. Tur mudah-mudahan salawat kali salam tetap ka Rasulullah, tetap ka junjungan urang sadaya, dan mudah-mudahan kasalamatan oge kabarokahan urang sadaya dipastikan ka diri urang salaku hamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dunyana tur kejaga deui kiamah urang sami-sami. Mudah-mudahan kengkeun kabarokahan kengkeun syafaatna ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Bini sepuh wargi sadaya rahimahullah, satajan urang sadayana ngalajengkeun kana hajat pangaosan urang satawasul ka Allah, tawasul ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bilusus urang sadayana anu ngaroskeun doib, ngaroskeun lemah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sapapaosna dipapareun kakuatan ku Allah, dipapareun kegiatan ku Allah kanggo ngalaksanakeun ibadah ku Allah bilusus dina sasi Ramadan ieu. Mudah-mudahan Allah mapareun kekuatan, mapareun kesehatan kesehatan batin urang sadayana, sehingga urang sadayana naras-naras aya dina bimbingan Allah, aya dina panangan Allah Subhanahu wa taala kanggo ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Urang sadaya hilangkeun sepuh urang sadayana ibu rama pakini anu parantos berjuang berjasa kana kehidupan urang sadaya, guru-guru urang sadayana anu parantos mapaneun kana diri urang. Mudah-mudahan aranjeunna ibu rama urang sadaya kini nya guru-guru urang sadaya parantos papareun ilmu kana diri urang anu masih aya di kieu. Mudah-mudahan aranjeunna sigi papareun jembar rezeki, papareun kabarokahan di yuswana, tur mudah-mudahan segala hajat amasadan dijabah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Pamikeun aranjeunna anu parantos aya di kieu, aranjeunna ngadagu, aranjeunna ngantosan di alam barzahna. Doana urang sadaya keterangan dina sasi Ramadan, para sepuh-sepuh urang sing parantos aya di kieu anu aya di alam barzahna ku Allah Subhanahu wa taala bukakeun pintu sehingga aranjeunna keluarga urang sadayana ngadongkapan ka rompok urang sadaya, ngadongkapan ka rompok-rompok aranjeunna, sehingga aranjeunna ningali mana keluarga urang, mana anak cucu urang, mana sanak saudara urang sadayana. Apakah aranjeunna ngadoakeun, apakah aranjeunna melakukan amal ibadah, sehingga pamikeun aranjeunna melakukan amal ibadah, aranjeunna ngaroskeun bingah, ngaroskeun bagja. Alhamdulillah urang sadayana ngagaduhan generasi aya dina kasolehan, aya ngadoakeun sehingga aranjeunna ngaroskeun bingah. Sabalikna pamikeun aranjeunna dibebaskeun ku Allah ningali ka alam dunia ieu, ningali sanak saudara urang, ningali keluarga urang sadaya, dongkap rompok urang sadaya. Bagaimana keadaan urang sadaya di rompok? Naudzubillah summa naudzubillah. Pamikeun urang sadaya aya di pamaksiatan, aranjeunna ngaroskeun sedih, aranjeunna ngaroskeun ceurik, sehingga urang sadaya mudah-mudahan dijantankan ku Allah Subhanahu wa taala auladin solehan, jalmi-jalmi anu para putra-putri urang sadaya jalmi-jalmi anu soleh terus di hadapan Allah Subhanahu wa taala, anu
parantos senantiasa ngadoakeun pikeun aranjeunna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang sadaya hilap ka sadaya muslimin wal muslimat anu mungkin ayeuna menuju aludum urang doakeun mudah-mudahan aranjeunna sing dipapareun kesehatan ku Allah, dipapareun kajebaran dan mudah-mudahan aranjeunna anu dipapareun kesehatan ku Allah, dipapareun ujian ku Allah ku macam mudah-mudahan aranjeunna langkung cakap ka hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal urang sadaya hajat pamasadan kaum muslimin wal muslimat seseorang sadaya hadir di ngageurkeun pamasadan anu kaduhan hajat kaduhan cita-cita mudah-mudahan urang sadaya tawassulkeun kesempatan ieu enggal ngaijabah kana setiap doa urang sadayana, ngaijabah kana setiap hajat pamasadan urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal bilusus urang sadayana selalu senantiasa bebas imajak kaum muslimin wal muslimat urang doakeun kana ieu pembangunan musola alas lingkungan urang sadaya tanggal walau urang sadayana urang sigi doakeun mudah-mudahan aya dina kalancaran, aya dina kajebaran rezekina, tur mudah-mudahan dipapareun kasehatan anu mulus tur anu daramana, tur urang sadaya dipasihan kabarokan ku Allah Subhanahu wa taala ku hartana ku tanah-tanah urang sadaya dipapareun kabarokan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ala hadiniya wa sallallahu ila sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi kiram. Sya'lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir lana sujudana wa salatana Nabi Adam alaihi salam wa Nabi Musa alaihi salam wa Nabi Isa suka bi qalamati wa bijatikum qulumat min as'aluka al-ijabah bi barakatil Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir li wa liwalidayya amin. Summa ila jamil malaikatil muqarrabin aswada sayyidatina Abi Bakar wa Umar wa Utsman wa baqiyati syuhaba darajal malaikatil muqarrabin wa aswada sami awlillahi zada bima syarika lana wa biha fi dar wa bari bi jil syekh qadir al jalal wa syarif bi Allah syahada bi qad sunnah wa sunnah sayyid sayyid wa bi talabina din rasulina rabbina kiyajun. Allahumma nas'aluka bi karamatik wa barak wa inas ajma'in wa usulihim wa farihim nas'aluka al-ijabah fi barakatil Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir li wa liwalidayya amin. Subhanallah jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat masyarika radina maghribiha fi bari wa bariha min yamin asmana sunani qaryatin fadlan qulumat bisyaitan jawab basasim wa barakabah jawab jagabaya wa nazamu sabdu wa nasubhanahu wa ta'ala wa min lisabaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa khalatina wa khalatina wa lima sayyidina wa rabbina wa la khususan subhaniyatan ila rabbikal fakir. Monggo merasa kesempatan karo bangsa saya. Wa la khususan subhaniyatan ila rabbikal fakir. Wa la khususan subhaniyatan wa la khususan subhaniyatan wa la khususan subhaniyatan ولا خصوصا بهذا الواقف هذا الصلاة غفر الله
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اغفر لنا آمين اللهم أحسن مقاصدنا وفرج همومنا نفس كروبنا واقض حوائجنا اللهم أحسن مقاصدنا في هذا رمضان اللهم أحسن مقاصدنا اللهم يسر لنا يا الله اللهم يسر لنا يا الله يسر لنا تكسس برحمتك يا رب بفضلك يا أرحم الراحمين نسألك الإجابة ببركة من القرآن الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اغفر لي ولوالدي آمين فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد خلقوا على سرير فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في عناقهم فرقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا من خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تبشر الرحمن بالبشر مغفرة وأجر كريم إن العلم تقدم وأسرارهم وكل صين في إمام مبين واضرب لهم مثل سبق رجال المرسلون إذا صلى إليهم السيل فكذبوهما فززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما ظننتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم وإن لم تنتهوا لنرجمنكم ولمسنكم منا عذاب عليم قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم ولنتم قوم مسرفون وجاء برسول يسعى قلكم اتبعوا المرسلين اتبعوا ما يسركم أجرا وهم مهتدون وما لي أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه الرحمن بلا تنشأ شيئا ولا ينقذون إني ضل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال لك قومي يعلمون بما غفر بي وأنزلني من المقربين وما أنزلنا على قوم من من السماء وما كنا منزلين إن كان إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا سلطان العباد ما يأتي برسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون
Allahumma nas'aluka ya Allah imanan wa ihtisaban wa tawfiq. Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jadid. Allahumma la tuzighhu man yasha. Allahumma la kulli shay'in anzalna hadzal Qur'an ala jabalin khashi'in khashyatillah wa tilka al-amsal Bukhari Muslim Subhanallah wa subhanallah wa jalla la ilaha illa subhanallah ya Allah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin bi barakatin al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sabana kurang sadayana tawasul dirajinkan awsa bilatuh awsa doa kurang sadayana. Mudah-mudahan sadaya kurang sadayana dikabul dijabah Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang diri urang mudah-mudahan Allah senantiasa bimbing khusus kurang sadayana kehidupan kapayun kurang pada ingat sehingga urang manhun ka Allah mudah-mudahan langkah anu urang sadayana dilangkahkeun pian urang sadayana eta daras Allah Subhanahu wa taala ngariduan kana setiap langkah-langkah urang sadayana. Pamikeun eta sae mudah-mudahan Allah ngajantankeun hiji ladang amal pikeun urang sadayana jaga di yaumil qiyamah. Pamikeun urang sadayana langkah gerak urang sadayana anu diambil urang sadayana awon teu sae Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah ngabimbing, mudah-mudahan Allah ngaluruskeun kana setiap langkah-langkah urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bini sepuh kana bagi sadayana rahimakumullah. Salajengna urang sadayana syukuran kanu kasekian kalina urang sadayana dipanjangkeun umur ku Allah tur dipendakeun ku Allah kana sasi Ramadan, sasi anu memang penuh kabarakahan anu Allah Subhanahu wa taala pasikeun kana diri urang sehingga saya salah sawios katarangan menurut Allah Subhanahu wa taala, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan la tamannau an takuna sanatan kullaha Ramadan li'anal hasanata fihi mustama'atun wa ta'atun maqbulatun wa da'watun mustajabatun wa nuru maghfiratun wal jannatu mushtaqatun lahu." Dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu katampi ti salah seorang sahabat Rasulullah, sahabat Abbas nyawarkeun, "Lau ta'lamu," dawuh Rasul, "lamun bae kuningan ummati hartosna umat-umat kami, hartosna umat-umat kami sanes wungkul jalmi anu iman, tetapi sadayana makhluk-makhlukna Allah, sadaya umat-umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ummati ma fi Ramadan la tamannau kullaha sanatan Ramadan." Lamun bae uninga kana keagungan, kana kehebatan sasi Ramadan, angtakuna hoyongkeun sadaya sanatan kullaha Ramadan, pasti sadayana urang ngarepkeun kana sasi Ramadan. Tetapi urang sadayana selaku manusia anu memang sakieu utusna
hartosna manusia kabagi kana 3 bagian dina dongkapna sasi Ramadan. Hiji jalmi anu memang kabagi anu kahiji ngaros paroha ngaroskeun bahagia ku dongkapna Ramadan. Anu kadua jalmi ngaroskeun biasa bae ku dongkapna sasi Ramadan. Anu kadua dongkapna sasi Ramadan teh anjeunna ngaraos teu bahagia. Ini gambaran jalma anu ngaroskeun bahagia ku dongkapna Ramadan sehingga di dia diantawis jalmi anu dicawiskeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu termasuk jalmi anu saleh naon sababna li'anal hasanata fihi mustama'atun wa ta'atun maqbulatun wa da'watun mustajabatun, karena saestuna dina sasih Ramadan ieu hasanatan fihi mustama'atun sadaya kasayang dina sasih Ramadan sekecil apapun anu urang sadilaksanakeun. Contoh urang keur mapah di perjalanan aya cucu aya paku anu dina di perjalanan urang piceun sakedik contoh eta amaliyah anu urang sadilaksanakeun tapi ku Allah mustama'atun ku Allah subhanahu wa ta'ala dilepat gandakeun komo urang sadayana anu memang hiji di antawis jalmi anu ngaroskeun bungah dina sasi Ramadan. Anjeunna senantiasa bersemangat kana dongkapna Ramadan. Malihan tadi dina muqaddimah man faraha biduhi Ramadan haramahu jasadun ala nairati. Jalma anu ngaroskeun bungah kana dongkapna sasi Ramadan artosna ieu anu gambaran kahiji ngaroskeun bungah dongkap alhamdulillah tos dongkap deui sasi Ramadan sehingga anjeunna ngarekeun semangat ngalakukeun kasayang urang rek ditarget dina sasi Ramadan ieu mah rek hatam Al-Qur'an insyaallah kumaha carana urang ditarget ayeuna dina Al-Qur'an 30 juz hoyong hatam sakali dina sasi Ramadan kantun sadinten urang hatamkeun sajuz hatam sajuz 2 dinten 2 juz sampai terakhir 30 dinten insyaallah urang hatam Al-Qur'an. Urang mah hoyong seueur hatamna kantun urang sadayana hoyong contoh 2 kali hatam dina sasi Ramadan ieu maos Al-Qur'anna kantun sadinten 2 juz. Kumaha bagianna keun urang sadayana sakamampu urang mungkin urang mah tos ya kumaha wae kumaha carana urang manfaatkeun di mana waktu anu urang sadayana sempat ka maos ayat suci Al-Qur'an mangga urang laksanakeun. Urang teu tiasa maos Al-Qur'an, urang maos Al-Fatihah, urang maos surat Al-Ikhlas, urang maos surat Al-Falaq, urang maos surat Yasin sami. Sehingga urang dina sasi Ramadan urang ngoroskeun bahagia tur anjeunna ngoroskeun semangat. Hiji dina urang maos Al-Qur'an. Urang kadua dina sasi Ramadan aya kegiatan salat tarawih anu biasa dilaksanakeun. Malihat salat tarawih ieu salat sunnah anu dimuakadkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hartosna salat muakad salat anu memang dikudukeun. An aya wajib, aya sunnah, aya haram. Wajib tos tangtu urang sadayana perkara anu memang diganjar ketika urang ngalakukeun kasayang. Sabalikna ketika urang sadaya ninggalkeun kewajiban eta tangtos urang sadayana menang dosa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah summa naudzubillah. Contohna sasi Ramadan ieu aya kewajiban kaparuan pikeun urang hiji ngalakukeun salat. Sehingga urang kali alhamdulillah di sakola SD aya aplikasi anu khusus anu langsung eta secara online. Aya aplikasi yang khusus sehingga anjeunna belajar. Hiji artina murang kali sangkan belajar
belajar puasana, belajar salatna, belajar amaliyah anu sanesna, atau ulah online mangga rek teu online oge teu sawios. Dan hanya sebatas eta mah laporan ka pemerintahan. Tetapi orang sadayana anu langkung kedah laporan khusus nyatana ka Allah Subhanahu wa taala. Urang mah ayeuna teu sepuh mun teu kedah online. Allah mah maha uningan. Urang ayeuna puasa, urang lapor ka Allah, Allah abdi puasa. Contoh di urang teu kudu lapor, da karena ada puasa mah puasa anu langsung urang jeung Allah Subhanahu wa taala. Sehingga jalma anu ngareskeun berbohong, urang puasa padahal teu. Tetap dina hati sanubarina mengingkari urang ngalakukeun puasa. Sehingga dongkapna sasi Ramadan kewajiban pikeun urang sadayana berpuasa, kewajiban salat, kewajiban puasa. Eta ngajadikeun kewajiban. Contoh tadi aya salat atau napi aya sunat. Di antaranya tadi urang maos ngaji Al-Qur'an eta amaliyah atau napi sunat urang sadayana. Sehingga ketika orang melakukan sholat sunnah tarawih, ketika orang maos suci Al-Quran, ketika orang tahlilan, ketika orang sadayana tahmid, ketika orang sadayana sedekah, itulah bagi orang-orang yang mendapatkan pahala. Mereka anu meunang pahala di Allah Subhanahu wa taala karena asbab anjeunna ngalakukeun amaliyah sunnah. Ada orang mah teu sedekah, ada orang mah teu maos suci Al-Qur'an, urang mah teu salat tarawih nyakeun wae. Ya, artosnakeun wae moal meunang pahala di Allah Subhanahu wa taala. Moal meunang mustama'atun bi moal meunang padilah anu memang ku Allah Subhanahu wa taala dicawiskeun pikeun jalmi-jalmi anu memang ngaraskeun bahagia, ngaraskeun senang, ngaraskeun semangat karena dongkapna sasi Ramadan. Jadi anjeunna jalmi anu ngaraskeun bingah mah anjeunna akan senantiasa sunat. Apapun yang kita lakukan, naon bae ada kurang sedaya lakukan. Ya. Contoh orang sasapu, sakecil apapun, contoh orang sasapu. Padahal cek logika orang teh sanes ibadah. Tetapi ketika orang sadayana sasapu di masjid, sasapu di musola, atau napi sasapu di rompok sekalipun, orang niat dan ibadah tawasul melakukan ibadah eta, orang niat dan ibadah insyaallah eta oge pamikeun dibarengan ku niatan ibadah insyaallah ngajantenkeun amalan dan pahala di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kesempatan bikin orang dongkapna sasi Ramadan. Kadawa Rasul adalah ta'ala ummati fihi Ramadan mustama'atun bih. Naon deui? Wa da'watun mustajabatun. Jeung setiap doa-doa jalmi anu keur puasa, jalmi-jalmi anu keur ibadah maqbulatun akan senantiasa ku Allah dijabah, akan senantiasa ku Allah langsung dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Saya kesempatan bikin urang ulah sampai kesempatan anu ku Allah dipasikeun kana diri urang. Yeuh sasi Ramadan, yeuh semangat bikin urang sadayana ngalakukeun amal kebaikan, amal kasayang. Da moal mungkin urang ayeuna sasi Ramadan urang mendakan duka teh teuing taun payun urang mendakan deui sasi Ramadan teu. Mungkin orang ayeuna masih jag-jag ngalakukan ibadah. Duka teh teuing ke enjing mah tahun payunna urang teu sehat, urang udur. Mungkin mapah ge kudu dituntun, mungkin make dan lain sebagainya gitu. Urang sehingga urang mumpun dipasi kesamangkatan ku Allah dipapareun fasilitas anu sampurna ieu. Bahang urang, lisan urang, pangan urang, kaki urang, tangan urang jeung sadaya anggota tubuh anu Allah Subhanahu wa taala pasikeun kana diri urang, yuk urang sadayana ngamanfaatkeun kanggo langkung-langkung ningkatkeun amaliyah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jang saha pahalana, jang saha ganjaran jang urang-urang kene. Lain jang batur, lain jang Allah enggak.
Itu kebaikan anu ku urang sada dilakukan pikeun urang, sehingga Allah mah teu ngabutuhkeun amaliah anu ku urang sada dilaksanakeun di alam dunia. Allah mah al-ghani, Allah mah anu maha kaya. Tur Allah ngagaduhan sifat qiyamuhu bi nafsihi, Allah maha berdiri sendiri. Sehingga punten pamikeun urang ibadah Allah ngajadikeun nikmat henteu. Oge sabarina ketika urang sadaya teu ngalakukeun ibadah, teu ngalakukeun salat ka Allah, teu ngalakukeun puasa, Allah mal turun derajat Allah jadi Allah. Tetap Allah itu tetap Allah. Anu memang mangeranan urang sadaya. Anu Rabbul Alamin, Allah mah mangeran sadaya alam dunia. Sehingga pamikeun urang sadaya hoyong menangkeun fadilah, hoyong kengkeun ganjaran ti Allah Subhanahu wa taala, ieu urang sadayana ngalakukeun amal kebaikan. Salajuna diantawis fadilah atanapi kahebatan dina sasi Ramadan wa dunubahu maghfuratun, jeung sadaya dosa-dosa urang sadayana ku Allah dina sasi Ramadan. Wa dunubu maghfuratun, bakal dihampura ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Jeung diantawis dina keunggulan atanapi fadilah dina sasi Ramadan anu kahiji kapingan kahiji salat tarawih anu alhamdulillah karawang urang sadaya parantos ngalakukeun ngarantos ngalaksanakeun salat tarawih anu pertama padilahna Allah bakal ngahampura pikeun jalma anu ngalakukeun salat tarawih dina malaman pertama. Naon padilahna, naon kahebatanna? Allah ghufirallahu ma taqaddama min dambi. Allah bakal menghapus setiap dosa-dosa urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dan betapa hebatnya Allah, betapa sayangnya Allah, betapa hebatnya Allah kana diri urang. Sehingga urang rumasa diri urang sadayana seueur ngalakukeun kasalahan, seueur ngalakukeun kalfaan, seueur ngalakukeun kamaksiatan ka Allah Subhanahu wa taala dina bahana, dina lisanna, tur dina sagala anggota badan urang sadaya rumasa diri urang sadaya seueur kahilapan ka Allah Subhanahu wa taala. Sehingga mudah-mudahan ku kahebatan sasi Ramadan ieu, ku kahebatan padilah sasi Ramadan ieu, mudah-mudahan urang sadayana anu memang ngaroskeun bahagia, ngaroskeun senang, ngaroskeun semangat dina sasi Ramadan ieu, tur amaliah anu urang silaksanakeun mudah-mudahan ngajantenkeun tawis Allah Subhanahu wa taala ngahampura setiap dosa-dosa urang sadaya di harapan Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kumaha dosana? Kama yuladu ala fitrah, seperti anjeunna anu berlahir ti janten ibu, sehingga anjeunna bakal terbebas tina dosa Allah Subhanahu wa taala, terbebas tina kaalfaan. Sehingga cek pamikeun urang kalima ningali anu memang teu kasap, anu teu katingalikeun diri urang, anu tos sepuh, anu parantos agama nyeueur tos seueur kamaksiatan, sehingga urang kalih ketika ningali sok kadang kawis nangis, sok kadang kawis nangis. Aranjeunna urang kalih masih bersih, mungkin bae aranjeunna ningali saha anu tingali, atau apakah mungkin aya setan sehingga ceurik, apakah mungkin anjeunna ningali malaikat Allah Subhanahu wa taala anjeunna nangis, tetapi nangisna eta hanya Allah anu tahu. Da urang kalimah ketika lapar nangis, ketika hayang bobo nangis, ketika hayang nangis sadayana nangis. Allah anu maha meningal. Sehingga urang sadayana dina padilah ieu, dina kahebatan Ramadan ieu, mudah-mudahan Allah senantiasa ngabimbing diri urang, senantiasa dina kesemangatan dina sasi Ramadan. Anu kadua gambaran jalmi anu ngaroskeun biasa bae. Tadi jalmi anu ngaroskeun bahagia kana dongkapna sasi Ramadan. Anu kadua jalmi anu ngaroskeun biasa bae ku dongkapna sasi Ramadan. Sehingga dongkapna sasi Ramadan biarlah berlalu. Ya, orang ayeuna biasa sasi Ramadan ayeuna da kulantaran teu uninga oge. Kulantaran teu uninga, kulantaran teu apa kehebatan anu
aya dina sasih Ramadan. Anu aya dina sasih Ramadan aja merasa biasa wae. Teu aya timbul kasemangkatan, teu aya kareteg manehna dirina gitu. Hayang ngalakukeun kasayan, hayang batur mah maos acel Quran urang mah biasa bae. Batur mah taraah urang mah biasa bae. Itu mah dajang batur urang mah. Gitu mah eta diantawis jalmi-jalmi anu memang gambaran anu biasa. Aya deui jalmi anu ngaroskeun teu bahagia dongkapna sasih Ramadan. Naon sababna? Aya kawajiban ti Allah Subhanahu wa taala ketika dongkapna sasih Ramadan piwarang salat, piwarang sedekah, piwarang puasa. Anu kawajiban aranjeunna ngaraskeun terajan kana kawajiban teh eta diantawis jalmi-jalmi anu memang rugi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga mudah-mudahan urang sadayana dijadikan ku Allah Subhanahu wa taala diantawis jalmi-jalmi anu memang hiji jalmi anu ngaroskeun bahagia, jalmi anu ngaroskeun senang ku sasina dongkapna sasih Ramadan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salajengna anu kaopatna wal jannatu mushtaqatun lahu. Jeung aranjeunna kehebatan dina sasih Ramadan ieu jalma-jalma anu puasa al jannatu mushtaqatun lahu. Ku surga Allah Subhanahu wa taala bakal diridukeun, bakal diridukeun, bakal hoyongkeun didongkakeun ke jalmi-jalmi anu memang puasa dina sasih Ramadan. Sehingga pintu-pintu surga Allah Subhanahu wa taala aya sababaraha pintu. Diantawisna pintu aroyan anu memang khusus pikeun aranjeunna jalmi anu berpuasa dina sasih Ramadan. Sehingga orang tos ngagaduhan tiket. Ngagaduhan tiket pikeun asup ka surga jalmi anu keur puasa. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Naon deui kahebatan seueur kahebatan sasih Ramadan ieu. Diantawis aya majelisna ilmu Allah Subhanahu wa taala dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man hadara majlisil ilmi fi Ramadan kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadatun sunnatun wa yaqumu tahta al-arsh. Man hadara sing sahabe jalmina anu hadir majlisil ilmi fi Ramadan, hadir ka majlis ilmu fi Ramadan dina sasih Ramadan. Alhamdulillah teh urang sadeng ngaroskeun bunga, ngaroskeun bahagia. Urang tiasa puasa, tiasa ngalakukeun amal kebajikan, amal sanesna. Kataballahu lahu ta'ala lahu bi kulli qadamin ibadatun sanatun. Diganjar ku Allah jalmi anu hadir kana majlisna ilmu dituliskeun ku Allah lahu bi kulli qadamin ibadatun sanah. Dituliskeun ku Allah sataun ibadah salamina. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Teu aya jaminan deui urang. Mana teu jaminan da urang mah da jalmi seur kebutuhan. Kadang kawis sanes seumpul kebutuhan tapi urang sadana lemah. Kadang teu seorang rek angkat ngalakukeun ibadah ka Allah. Setan-setan rahmat Allah atanapi hawa nafsu ana diri urang ngarasakeun pribadaskeun sendiri. Ketika dongkapna kawajiban teh Allah lamun teu berlawanan jeung hawa nafsu, lamun teu ngagiatkeun badan urang. Eta termasuk pertolongan Allah. Rek angkatkeun pean hesena naudzubillah. Bade mukakeun panto ieu, mukakeun panon ieu, hesena naudzubillah. Sehingga tawis-tawisna Allah Subhanahu wa taala jalan parantos berjuang lebih-lebih di sana. Allah bakal nuliskeun ibadah sanatan sataun lamina. Ya, sataun lamina ibadah wae di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Urang tadi kadang ngagaduhan kabutuhan, kadang urang kaditu, kadang urang kadieu. Sehingga urang teu sibuk moal teu ngahadiran atanapi urang
ibadah teh kengke heula gitu. Atarapi orang sadengaroskeun lama orang rek ibadah karena memang contoh teu acan mamheula, orang teu acan ugah heula, teu acan dan sebagainya karena orang lemah. Itulah anu memang ibadah anu ku Allah Subhanahu wa taala pikeun jalmi-jalmi anu memang ahli ibadah ditawiskeun kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Naon deui wa yakunu ma'a tahtal arsy jeung arsy-Na Allah Subhanahu wa taala goyang. Artosna goyang aranjeunna ngadoakeun ka Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, fulan bin fulan hadir melakukan ibadah ditulis ku arsy-Na Allah. Sehingga mudah-mudahan urang sadiantara jalmi-jalmi anu memang kengingkeun fadilah ti Allah Subhanahu wa taala ku datangna sasih Ramadan tur urang sadiring paparin kakuatan ke Allah ka ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa man dawama 'ala jamaah fi Ramadan a'tallahu kulli raqatin madinatan tamlu minun na'am. Jeung sahaja lamana anu dawam berjamaah dina sasih Ramadan a'tallahu ta'ala bi kulli raqatin madinah, hartosna aranjeunna anu dijaga dina salat berjamaah dina sasih Ramadan anjeunna a'tallahu dipaparinna hiji ganjaran bikulli raqatin ku sakur-sakur rakaatna Madinah tamlaan sapertigan ngalakukan orang ibadah di Madinah al-Munawwarah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sehingga orang pamikeun ibadah haji, ibadah umroh kedah ngagaduhan ongkos anu seueur teu cakap 1.000 2.000, teu cakap 10.000 20.000 teu, malihan puluhan juta orang rek angkat ka ibadah haji. Sanes sungkul harta anu urang dipiboga tetapi kesehatan badan urang sadayana dipertaruhkeun. Hartosna ketika orang sadaya teu sehat, ngagaduhan hartos seueur, teu sehat tiasa angkat. Tetapi di dia padilah jalma anu berjamaah dina sasih Ramadan, urang sadaya bakal dipaparinna hiji ganjaran ku Allah setiap rakaatna. Pamikeun urang salat subuh 2 rakaat berarti 2 rakaat urang sami di Madinah. Malihan kumaha ganjaranna beda. Ketika orang salat di mushola, salat orang di masjid di Pagundan, sareng salat orang di Madinah al-Munawwarah sangat berbeda pahalana gitu. Itu mah langsung tempat mustajabna Allah langsung ku Allah Subhanahu wa taala. Di antara tamu-tamu Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sehingga orang sadaya miharap ka Allah Subhanahu wa taala, raja ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan terus orang sadaya dipaparinna kekuatan kamonan, kekuatan kamu ibadah ka Allah, kekuatan sehat badan, sehat zahir urang sadaya, sehat batin urang. Hartosna sehat zahir urang teu dalam keadaan udur. Bisa bae udur urang aya cenangan atanapi pean urang sadayana aya dan sebagainya anu ku Allah Subhanahu wa taala dipaparinna ujian kana diri urang. Urang mudah-mudahan nuhunkeun ka Allah dipaparinna sehat badan, sehat rohani urang, hartosna rohani urang ngagaduhan manah urang aya manah urang teh hayang dipuji ku batur aya manah urang teh hayang miharep ka Allah aya dina hate urang teh ngaraskeun sombong aya bermacam-macam anu aya dina hate urang sadaya. Sehingga urang manhun ka Allah hate urang sadayana, jasad urang sadayana disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sehingga sehat zahir, sehat batin urang sadaya seuras ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala sampai ngaraskeun diri urang saduh urang hayang dititelkeun ku jalmi anu ahli ibadah naudzubillah. Sehingga eta diantos panjang hati urang sadaya, sehingga ngajadikeun asbab urang sadayana ibadah teu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Capek mah capeknya, ibadah mah nya, tetapi pahala anu ku Allah Subhanahu wa taala dipasikeun moal dikekeun kana diri urang. Naudzubillah summa naudzubillah. Sehingga urang manunggu ka Allah nuhunkeun sehat badan,
sareng sehat rohani urang. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang sadayana mudah-mudahan senantiasa dibimbing ku Allah kanggo ngalakukeun langkah-langkah anu urang sadaya kapayun senantiasa aya di bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ketika urang sedang ngalangkah urang ngagaduhan pandangan, urang ngagaduhan pean anu eta ngajadikeun asbab urang ngalangkah. Langkah orang pemikiran di awal pemikiran tos dipraktekkeun kana pean urang. Ketika orang sadar langkah orang salah akan salah. Kamana bae urang teu sesuai harapan Allah. Tapi ketika bimbingan orang anu ku Allah Subhanahu wa taala pasikeun kana diri pikiran pun akan sae, langkah pun akan sae. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mungkin eta bisa sebagai sadayana awal mukadimah dina sesi Ramadan ieu. Seueur pisan mungkin urang mudah-mudahan dipaparan panjang umur sehingga urang tiasa ngangguar deui naon-naon anu memang aya dina sesi Ramadan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sakedikna ieu mukadimah dina sesi Ramadan ieu pangaosanina sonten ieu ngajadikeun motivasi pikeun diri urang khususna pikeun pribadi sareng pikeun urang sadayana. Mudah-mudahan kasayan dongkapna ti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah senantiasa membimbing diri orang sadayana kana jalan anu memang diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga urang sakitu maksud adalah alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Sajam deui kurang kana apa. Puasa keneh teu? Puasa keneh. Tegarusan ge.